Hadir nuhun. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palingan dah jam 11. Nemalan jika nuhudan sare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kalbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sumah nu pasoleng kerah dina manah nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumati dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimah syahadat lir janji sumpah amolan calin ci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinemba. Sejak husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa menyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihandap miwah di luhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyare kirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor mucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu hayat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyebal sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu kedah ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kana Maha Agung urang menta kana Maha Kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Para asatidah-asatidah kori-koriah, mubalig-mubaligoh hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampi pupuh lembur ti kawit kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan ngabogaan pamaksudan. Ibu hadir di ieu tempat tangtu boga maksud nu dituju boga maksud nu diseja. Nyata narek pangajian hasil tina pangajian kesing alus pangajianna matak ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajenan eujeung batur. Kunaon cek ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur.
Di mana-mana ge ustad mah udeng nabadag gamis nengangsar. Lol kuring pan juga ojek online. Tapi keun bae da eta mah cangkangna. Ngaran-ngaran jalma ngalusan cangkang soal nu enteng ibu hayang gelis tinggal di bedak tinggal di lipstik nu hese mah amis budina. Deuteu saeutik bedak kanal bibir beureum tapi haseum pamatuk di karukut. Maha batur bakal ngahargaan wedakna moal. Batur ngahargaan lipstikna moal, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna, maka akhlak sumberna cerik putih jeung celak herang gumantung hate nu ninggali tanpa pamrih narima kodok-kodar pangera. Hadirin kaum muslimin, tak ieu ge cangkangna mah awak ngahiji, tapi ngahiji jeung hatena wallahu a'lam. Awak ngahiji, hate teu ngahiji, bubar pangajian ge pantiung jeung sol batur jadi omong. Naha awakna mah ngareneng ngan hatena teu ngareneng. Bapak di masjid ngareneng awak ngareneng. Ulah ngan sakadar ngareneng awakna kudu bareng jeung ngareneng jeung hatena. Sabab lamun awak ngareneng hate teu ngareneng bubar ti masjid ge ngomongkeun salat batur. Tadi macana urang euy salat jeung nu utek-utekan berarti sapanjang salat si eta nempo si itu. Matak nu ngaran hirup mah entong sok lalajo ka goreng patutan batur. Tong sok lalajo kana kasalahan batur, lalajoan mah kagoreng patutan jeung kasalahan awak sorangan. Sabab nu ngaran Quran teh lain sakadar sumber bacaan, tapi Al-Qur'an teh sumber ukuran jeung ukiran. Lamun jalma lekoh maca Quran kudu lekoh budi jeung basana, ulah lekoh maca Quran tapi lekoh oge ngagenggeureuhkeun baturna, maka hakikatna Quran geus pake nuduh batur lain dipigawe ku awakna sewang-sewang. Rada keuna ieu ceramah teh beda umut-umutan. Teuing tunuh ketang deui. Lata ayeuna lotoong ku ibu ilmu Quran, dabongan ayeuna disebut nuzulul Quran. Tanggal 17 Ramadan turunna Al-Qur'an ku malaikat dibawa keur ka Nabi Muhammad disebut mukjizat. Quran dijadikeun ukuran jeung ukiran. Gera ukur awak urang masing-masing, gera ukir bahasa urang masing-masing. Gerang ngukur kana badan sapujur, gerah tilik diri pribadi, gerah hisab pagawean sorangan, entong coba-coba ngahisab pagawean batur, dangkege bakal aya nu ngahisab saha Allah Ta'ala. Ibu dihisab Allah, kuring ge dihisab Allah, matak urang mah tong silih hisab antara urang jeung urang, nu ngahisab mah adalah Allah. Kadang-kadang jelema jiga bener, karek bahasa jiga bener, bawa ka hareupeun Allah, ngaran jiga, teuing bener, teuing henteu. Ayeuna bapak ibu ka kuring nyebut ustad, ceuk ibu ustad, bawa ka hareupeun Allah, bua ustad. Di luhur aya pejabat, ceuk saha pejabat, ceuk rakyat, bawa ka hareupeun Allah, bua pejabat, bua bangsa. Matak hakikat nu ngaran hirup, gerak alusan awak urang lain hareupeun manusia, tapi alusan mata hareupeun Allah Ta'ala. Sahingga hadirin kaum muslimin, sifat manusia, wujud manusia, jiri manusia, sarua kitu keneh, kitu keneh. Kajen ustad kiai ajengan, sarua manusia keneh. Ngaran-ngaran manusia, poho, bodoh, balangah, salah, osok. Ustad osok bener, keur ngeureuyeuh. Ustad osok salah, mineng. Palebah mana mineng salahna, leuh. Lamun kuring ceramah ngomongkeun tahajud teh popolotot ka batur mah tahajud, tahajud. Insyaallah ibu teh isuk ke daraek tahajud, tapi tanya nu ngomong tahajud, toong kacimaung nu ngomong tahajud. Alhamdulillah ibu molor we. Lamun nerangkeun sedekah bati era innamal sedaqata lil fuqara. Sarodako, sarodako, yen sadako teh hiji mager rizki nu geus aya, dua ngulum rizki nu can aya, tong keueung sangsara lantaran sadako. Kitu tah ungkapan urang ka batur, atuh isuk teh batur teh kapangaruhan. Masjid ka sumbang, yatim ka bere, fakir miskin ka tulungan. Geratanya awak kuring nu ngomongkeun sadako, boro-boro poe isuk kan penting ieu ge kuring lain sadako, nu jelas na mah ngadudut ladang sadako. Mana bukti sakedeung deui ceramah ngeusan, yakin bakal aya nu ngudag kana mobil. Punten Pak Ustad, ieu mah cing sedekahna. Hodeg ditampa ku kuring, nya heudah butuh. Jadi kumaha tuh dalil sedekah? Ateuing. Jadi hakikat nu ngaran hirup teh pikeun urang entong sok lalajo teuing alus omong ka batur tapi goreng eukeur diri. Sabab jalma nu panggoreng-gorengna teh jelema hiji nu nunutan, kadua jelema sare. Jelema nu nunutan maruk teu cilaka gede mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun nu 1.000 ai keur nunutan angka hiji ka tempo angka 0 teu ka tempo koropak datang dadakan geblus nu 100 disigeung ku DKM HD cenah maneh infak aing teu sadar juk aing sidik 100 nu lapur datang teh ka imah ditagih ku pamajikan Pak mana keur beas ngahuleng harita keneh astagfirullahaladzim kunaon bapak istighfar wah mah cilaka sedekah dianggap cilaka
Heku naon sok cenah bebeja ka emak. Bapa terek ngasupkeun nu 1000, aiteun bapa nunutan ngadon geblus nu 100. Jereng jeung teh teu pamajikan, ceuk aing ge eureun ka masjid teh. Kalah saruana. Juga jereng teh pan pamajikan cicing cenah bapana di dieu. Aye maneh deuk ka mana? Deuk ka masjid. Deuk naon deuk salat magrib lain, deuk naon ngabongkar koropak. Nunutan. Naik deui ka luhur. Jalma nu cilaka teh jelema sare. Jelema nu sare lain sare panon anu ieu datang peuting tangtu tunuh kade sare panon batin. Jelema nu sare panon batinna beunta kana kalakuan batur nyaho kana kagoreng patutan batur apal kana kasalahan batur teu wawuheun kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga dirina ngarasa bener sorangan batur dianggap sarang karuntah kabe. Tah ieu teh jalma kitu teh jelema sare artina sare panon batinna kana kalakuan batur mah nyaho, kana kasalahan batur mah akrab, kana kateucergan batur wawuh, tapi si eta sok poho kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga dirina teh ngomean batur weh, poho ngomean awak sorangan. Padahal batur dihisab Allah, urang ge dihisab Allah, nu kudu meujeuh mah ngomean mah awak sorangan lain ngomean awak batur. Batur salah tong sok diomongkeun. Batur goreng tong sok dicaritakeun, batur teu balek tong sok dibeja-beja. Naon sababna? Ibu boga aib, kuring boga aib. Urang bisa ka dieu teh lantaran Allah nutupan aib urang masing-masing. Dalamun ku Allah dibongkar manaha bener ieu ustad wallahu aalam. Da aya ge ibu ieu teh disebut pangaosan teh karek cangkangna. Ari eusina mah wallahu aalam. Da ladang tina pangajian teh kudu aya robah sikap hiru nu pedit gerabageur. Nu goreng patut kasalaki wayahna kudu sae. Anu sok pasea jeung tatangga jadi riren, anu teu balek jeung inung bapa jadi beres. Tah bener eta ladang ngajina. Lamun teu kitu-kitu acan paingan batur teresep kana pangajian urang, tong wakan nuding jelema nu mung datang, tanya mah urang anu sok datang ge eueuh pika pitaeun batu. Keuna ieu ceramah teh nya. Ayeuna ibu di jilbab, paingan batur teu kabita ku di jilbab ibu. Naha da urang mah karek jilbab syariat can wawuh jeung jilbab hakikat. Ari jilbab syariat heuh kaen ieu. Kaen ieu mah hargaan ge 15.000 luhurna 45. Nah cep ustad apal pan kuring sok ceramah Idul Fitri, kuring-kuring ceramah ibu-ibu gujur ngomongkeun tiung anyar. Sabaraha cenah tiung nu maneh malas, aya nu maneh 45, cep nu saurang nu abdi atuh 100 salawe. Kumaha cep nu tukang pan meunang ngiri di ti urang. Tiung ieu mah tong terlalu dibanggakeun. Sabab tiung hakikat anu bisa nuduhkeun ka alam akhirat. Naon atuh tiung munian? Berarti ibu boga tugas saenggeus bisa ditiung anu ieu, gerah munian panona ceulina bibirna. Geuning teu saeutik jilbab ngaguyupuk tapi kana gosip dungdak dengdek. Jilbab gede popolotot kasalaki. Jilbab badag ngaguyupuk teu kaur batur nyeun kasalahan bibir urang ngagogoreng kana kasalahan batur. Di mana eta jilbabna? Tuh, bapak-bapak ngareret ka ibu-ibu bari lebok. Apan urang teh posisi teh di dinya, Pak? Termasuk ibadah salat urang hampura aya syariatna, aya torekatna, aya hakikatna, aya makrifatna. Ayeuna salat syariat awakna. Nabi takbir urang takbir, nabi ruku urang ruku, nabi sujud, nabi tahiyat urang tahiyat. Akur ari syariatna mah, ngan palebah torekatna rada teu akur. Naon atuh torekat dina ibadah salatna? Sabab Nabi Muhammad mah sholatna teh lain sakadar sholat syariat, takbirna, rukuna, sujudna, tapi dibarengan jeung torekat, tarekah, cara mawa eta sholat dibawa kana kahirupan saenggeus sholat. Keur sholat tungkul, artinya nemukeun tawadu hirup, gening urang mah keur sholat tungkul, bubar sholat jadi dangah. Asa aing pang sholatna. Nabi ka ditanya ku bar teh ti mana, Nan? Sholat atuh. Berarti leungit tawaduna teh. Edek tahajud geuning nyeun status Facebook OTW tahajud. Tarawehan anu ka 16 poe pan leukeun urang teh alhamdulillah. Abdi mah taraweh teu pernah rireun 16 poe. So iye hirup kitu. Hanya sebatas butuh dipuji batur jeung disanjung batur. Ibadah eta nu panggeulanna bakal ditolak ku Allah Taala. Naha teu make torekat. Ibadah anu make torekat banungan ku hareup ibu, artinya ibadah nu mawa pangaruh dina kahirupan. Lamun sholat aya tungkul, maka bubar sholat ulah pernah coba-coba dangah ka awak batu. Kudu tungkul, artinya tungkul teh ngareret kana kagorengan sorangan, ngareret kana kateucergan sorangan, ngareret kana kateubalegan sorangan. Moal pasea, lamun jelema geus bisa sholat.
Gening eta bacaan alus, wajah tu wajhia liladi patoros samawati. Alusna bacaan, cantang tu alusna omongan. Dati saeutik jelema alus bacaan anak, tapi goreng pamatukna. Well, ta. Sandih ya, atuh dah. Keur salat mah kabeh ge bisa, Pa. Wajah tu wajhia liladi patoros samawati wal ard. Keur salat mah bisa, subhana rabbiyal azim. Keur salat bisa, atahiyatul mubarokatus shalawatut thayyibatu kabeh ge bisa, tapi bubar salat alus ucapan, cantang tu alus dina omongan. Geuning teu saeutik bubar salat batur nyeri hate ku bibir urang. Batur tengeunah ku caritaan urang, berarti salat nu mana nu ku urang dipigawe karek salat secara cangkangna can apal salat secara hakikatna. Well. Nya, bener ba. Ayeuna dina salat dina bacaan. Tuluy tina ruku. Apan ruku teh lamun ibu init ka Jepang, urang Jepang osok ruku. Mun satiap aya jelema ngaliwat kaligata garobae, hai. Tah taroskeun mumpung aya TNI di dieu pan kitu teh tengah hargaan batur. Lamun TNI mah ku siap jeung hormat, siap komandan kitu teh tengah hargaan. Lamun kiai ku lentong, lamun ku urang Jepang ku ruku, hai. Tah teh hai teh kalimat. Keur ngaragangan batur, lamun bapa ruku kuring ruku, sok atuh urang silih ajenan, ulah silih cokelan kana kagorengan. Lamun bener ibu sarolat bapa sarolat, kuring teu dikopeah isuk tong bujrun. Eh, ustad kitu teu dikopeah. Tah berarti sia teh pangajian deuk neangan kagoreng patutan batur. Mending balik. Heeh. Ruku. Ayeuna beres tina ruku, tuluy sujud. Pan ieu teh mastaka teh perkara nu dihargaan pisan, didegungkeun ku batur jujur ka sigeung. Tapi naha hareupeun Allah dikedeprukeun, disujudkeun, artina manusa nu ngaran hirup deuk sujud teh moal sujud ka salian ti Allah, tapi urang mah deuk sujud teh ukur ka Gusti Allah. Tuluy geuning aya assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Apan katuhu teh simbol kaalusan, malaikat nu mawana. Kenca simbol kagorengan, setan nu mawana. Matak awak bapa, awak ibu, awak kuring teh dua rupa, Pa. Nu kenca jeung katuhu. Katuhu kadang-kadang urang jadi malaikat, kadang-kadang mah urang teh sok jadi setan. Bapa keur jadi malaikat, kumaha ngomong ka pamajikan, moal aya deui nu panggeulisna iwal teh jiga ratu pamajikan AA keur jadi malaikat, Ibu. Dereg-deg mah pasea si Bagong keur jadi setan. Dan untung pemajikan nalika salaki kerja di setan, pemajikan jadi malaikat. Uduh, AA nyebut Bagong, berarti sapeuting abdi hees jeung jaluna. Kurumuy teh anak bari nunjuk, mamah Bagong, bapa Bagong, ari abdi ditunjuk kuduan anak begu jang. Tuh. Matak nu ngaran hirup kudu tetep a'udzu billahi minasyaitonir rajim, abdi nyalindung tina panggodaan setan anu dilaknat. Naha manusa dipangaruhan ku dua beda. Kadang dipangaruhanku bener, kadang-kadang dipangaruhanku salah. Maka salah mawa kana kahayang, sedengken bener mawa kana pangabutuh. Matak pangabutuh jaminanana Allah, kahayang mah jaminanana nafsu. Sok, ibu pangalbah pangabutuh, ibu butuh kutuangan. Unggal dinten ibu tuang. Teu pernah kalaparan lantaran teu boga keur dahareun. Ibu butuh kuangun. Unggal dinten ibu ngango. Pangabutuh mah eta dijamin. Nalika jelema geus mawa kahayang sumberna nafsu. Hayang mobil. Boga duit. Bisa nyetiran. Paingan ku Allah teh dibikeun, Pak. Kanu teu gebleg duit maksakeun maneh, mobilna mah heueuh herang, gedongna mah sigrong, sawahna lega, ngan sirahna jangar bebeakan, sertifikat di bank kabeh, melaan naon kahayang. Matak jadi jelema tong sok bebela teuing kana kahayang. Sok hajat kunaon hajat sok bingung da melaan kahayang. Da hajat mah ukur panganten lalaki, panganten awewe, wali, saksi, ijab kabul, beres. Geuning aya dangdut, kahayang. Geuning wayang golek, kahayang. Bubar hajat, ngahuleng di masjid bari jebleh. Ya Allah, meni kieu takdir teh, lain takdir cucungik maneh teh. Naon atuh melaan kahayang, Pak? Di mana aya Allah nakdirkeun teu senang jelema? Setiap jelema moal benang katenangan, kasenangan, kabahagiaan. Moal lamun dirina ngarasa kurang jeung kurang. Boga imah hiji hayang dua, boga harta sakotak hayang dua kotak, boga motor hiji hayang tilu, deuk di mana katenangan. Matak jelema bakal tenang iwati nu dipangaruhan ku malaikat. Kumaha cek malaikat? Sing bisa syukur anjeun ka Gusti Allah. Di dieu Pak lapan syukur mawa kana kajongjonan hirup. Tuh, assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca.
Deg-deg-deg ku Allah teh diuji ibu teh salaki beger. Kumaha kudu anger. Mun ibu salaki beger doa teh kudu anger alus. Jadi jelema anu tak anu assalamualaikum kakatuhu assalamualaikum kakenjama kanu goreng alus kanu alus ge alus. Teuing-teuing bisa teuing teu nya. Lamun salaki goreng doakeun teh kudu alus. Ya Allah, Gusti Robi caroge abdi nuju ka goda kuranda anak dua. Mugi-mugi Gusti sing lempengkeun hatena, leahkeun manahna, hawatos kapun anak ya Allah, kurumuy salaki teh balik beger. Ibu teh papang, bapana gering sumping bilih teh acan tuang, abdi paratos nyayogikeun gaga gerana deda sasarengan. Bilih bapa haus tak ieu caina, bilih bapa bade ngagoler tuh, parantos ku abdi disiapkeun di kamarna. Deh, salaki bakal mikir, Gusti cacak-cacak aing mang begerkeun bari manehna nyaho tapi ieu sifatna anger ka aing nepi ka kieu mah hampura bapa geus mang begerkeun kade ibu kudu kuat keun bae bapa anu baheula mah keun bae entong ditolah deui keun bae nu baretomo geus kajadian moal bisa diulang deui nganti samet ayeuna ka hareup wayahna bapa sing hawatos kana jadi anak beres tapa assalamualaikum ngan kanyataan mah demi Allah eueuh hawa kayak kitu di dieu tina kiceupna geus kekerot atuh komo belah dieu mah da mau teu salaki beger teh moal teu kieu doana teh ya Allah lamun keur ngagubug motor sing tik usru lamun keur di hotel ya Allah bikin gempa sahoteleun sing pejet jeung babatok-babatokna ya Allah jengkel aing ku si eta eta doa nepi ka ancaman kitu di mana assalamualaikum teh atuh heeh lur dihina, diledek, dicaci, dimaki toong Nabi Muhammad sabab Nabi sholat namake torekat artinya make cara kebaikanana pikeun umat jadi sholat mengaruhan karena perilaku hirupna dihina, diledek, dicaci, dimaki Nabi kanu ngahina tara malik ngahina diledek tara malik ngaledek dipitnah tara malik mitnah tapi Nabi ngadoakeun ya Allah lereskeun manahna kerennya Nabi urang teuing jeung awak urang batur ngahina kontrol der pasea batur ngaledek lawan deui ku ngaledek boro-boro majeng tetangga baraya salaki ge keur ngagoler ngareret kana pangamung ibu mah di tempat-tempatnya bari ngagoler pangamung kuat sagede leunca nah teu ngajerete komo sialnya hidungnya leustreungnya jangkungnya begung gitu batur mah ngaledek sakali nah urang nepi ka 7 kali artinya urang mah jatuh kana rag-rag jurang lawanan mata hirup moal tenang-tenang sabab lawana Umar bin Khattab deuk maehan Kangjeng Nabi geus bebeja ka rakyat jeung umatna tingali ku kuring nu ngaran Muhammad dipaehan ayeuna keneh pedang geus dicekelan datang ka bumina Nabi Hamzah ngahalangan ternyata jeung Nabi ya Umar ka dieu kuring sono hayang tepung jeung Umar nyuuh Umar harita keneh pedang dipangpengkeun ngagabruk ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kunaon Umar make jeung asup Islam lantaran Nabi apaleun Umar eudeuk maehan tapi Nabi teu ngalawan sifatna ku kakerengan tah tapi eta mah ulah coba-coba bapa mah mun aya jelema nu geuleuhan ka bapa datang ka imah ka dieu Udin kaula sono ka Udin ditanyo pah rita kene naha da teu katempo beungeut ikhlas atuh ari Nabi mah katempo rarai ikhlasna ya Umar kaula hayang tepung jeung anjeun Umar kaula hayang babarengan jeung anjeun Umar Umar leeh hatena leah manahna nyuuh harita kene ya Rasulullah kaula deuk asup Islam kerennya ayeuna ka ibu nurek nagih teh geuning. Jelema nurek nagih di WA hese mayar. Aye tiung denai, baju denai, HP opo ngan kana hutang poho. Nya batur teh keukeuh atuh jengkeleun. Tapelkeun ilmu Kangjeng Nabi. Ka dieu eceu. Sono ka eceu. Kumaha cek itu bayar. Ieu teh lalakon salat torekat. Artinya sholat torekat teh sholat nu dibawa di luarin sholat subuh, duhur, asar, maghrib, isya subuh nyeun di dosa tepungan na lohor lohor nyeun dosa tepungan asar asar nyeun dosa tepungan maghrib maghrib nyeun dosa tepungan isya jadi sholat urang teh geuning keur mupus dosa urang lain keur mupus dosa batur mata gera eureun lalajo doraka batur da sholat urang teh keur ngeureunkeun doraka urang well
kahartos beren beda ungut-ungutan ting tunuh kita keren mbak. Katilu sholat nu disebut sholat hakikat. Tah sholat hakikat mages make rasa pandurang mah jujur-jujurannya rasa teu asup-asup dina sholat karek Allahu Akbar gebret hujan seseuheun eling teu make rasa. Mana nabi sholatna make rasa? Beres sholat subuh, deuk init sholat subuh, aya jelema keur ngagoler. Ditanya, lapar teu anjeun? Lapar. Ke atuh sakedap, kuring deuk sholat heula, dekul sholat minta dahareun ka Aisyah. Aisyah, aya tuangeun, aya ya Rasulullah. Kanggo saha ya Rasulullah? Tadi kami tepung jeung jelema anu sangsara bari Yahudi, karunya bari lolong, ka dieukeun dahareun, dihuapan ku nabi, ditatap jeung diusap, ka Yahudi nepi ka nya ah kitu kangjeung nabi. Geus dihuapan, geus wareg, kumaha ceuk Yahudi? Anjeun teh pemuda alus ngantong deket jeung nu ngaran Muhammad. Muhammad teh tukang sihir, Muhammad teh jelema gelo, Muhammad teh jelema bejat, kuring mah rujit ka nu ngaran Muhammad. Lamun aya ayeuna dipekprek ku aing babatok Muhammad. Bayangkeun Pak, lamun ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngomongkeun ibu deuk kumaha? Moal teh dicabok nya. Na ari sia moal teh kitu urang. Nabi mah henteu. Isukna Aisyah aya dahareun aya dihuapan deui 15 tahun nabi ngajamin Yahudi nu lolong. Maka 15 tahun oge nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Andai kata ieu umatna urang bapa barang bere ka tatangga, tatangga ngagogoreng bapa, isuk deuk mere deui moal. Nu balik ibu. Ladang pangaosan teh atuh. Tatangga dibere ku ibu, karege turun ti imahna geus ngocobrot ngomongkeun ibu bari kadenge ku ibu, deuk mere deui moal. Ku teuras hate ieu mustami. Nu bener atuh ibu ah. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh sia teh ustad. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngagogoreng kuring, edep dibere deui, ustad odo. Ngan deuk dicampur jeung baygon, cenah modar sakalian jelema kitu mah kagok anjir. Inilah nilai hate urang, berarti hate urang teh lain hatena Nabi Muhammad. Mata kampura peuting ieu poe ieu, kuring calana biasa, baju biasa, ngomong-ngomong biasa, sabab kuring manusia biasa lain manusia luar biasa. Nah, well, ngomong biasa, salana biasa, baju biasa, ngomong ieu ngomong biasa, sabab kuring sadar yen kuring manusia biasa lain manusia nu luar biasa. Jadi tong disanjung-sanjung, tong dipuja-puja, tong dipuji-puji, sabab kuring teu gableg perkara eta. Naha atuh, alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah lain nu kuring nu Allah puji. Matak nana gerhana datang ka dieu tong disebut al-mukarom, al-mukarom teuing. Al-mukarom. Bapak Ustad, nana gerhana deuh eta al-mukarom. Al-mukarom teh yang mulia, Pak. Da sabenerna mah mulia keneh ibu, mulia keneh bapa daripada kuring. Da yang mulia mah sifatna ge mere lain dibere. Sedekeun penting iya kuring nu dibere atau nu mere? Tu geuning. Da meureun bisana aya acara ieu teh arudunan meureun. Di donatur nu 100 nu 200 di gunung-gunung ku DKM keur saha eta ongkos cep ustad berarti bapa nu mere tuluy kuring disebut al-mukarom. Al-mukarom nu mere lain nu dibere daek atuh cep ustad disebut al-mukarom ah keur bapa we sabab kuring teu boga duit keur mere kaharti meureun nya. Kadua nu disebut al-mukarom lain ustad nu jauh, ustad nu deket. Al-mukarom kuring mah tong disebut al-mukarom jauh diulem ka DG hiji diulem datang ka DG hiji diulem kadua diongkosan tah al-mukarom saja teh mah ustad setempat. Ibu maot saha nu tahlil ustad setempat, ibu maot saha nu mulasara ustad setempat, tah eta al-mukarom. Ayo urang mah sok pahili ayo nu jauh disanjung-sanjung ayo nu deket disebut ustad kukut kuat dianggap anak emek geus sok ustad. Di dieu salahna bahasa urang. Ustad, kiai, ajengan, entong banget teuing disebut ustad, kiai, jeung ajengan. Sapanjang urang can bisa ngabuktikeun amanat kangjeng nabi. Warosatul ambia, pewaris para nabi, ulama, kiai, ajengan, ustad, santri. Lamun can nepi kadinya, tong banget teuing disebut ustad. Lamun can bisa ngabuktikeun warisan nabi nu dibikeun ka awak urang. Naon atuh warisan kangjeng nabi? Nabi teh bageur. Kurumoy eh tetangga, ya Rasulullah aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun pan eta warisan nabi mah. Coba urang, nyaho urang ge. Tetangga ngaliwat, "Ceu aya buah."
kumacik ibu, can asak. Nges asak, dibuntel ku keresek warna hidung. Dipentate ku batur leungit hiji RT didatangkan RT. Kudu ati-ati di lembur urang teh budak bolonyos. Nabi mah dibikin, pak. Tak enak uji kuring, caritana ustad cek batur. Ya kuring boga jam, harga nate sabaraha 175. Kira-kira ya jam dibikin mual ka ibu. Alu suudon teh bebeakan kadinya. Tadi tepan ngomongkeun kudu bersih hate tapi na suudon wae. Heh kira-kira eta ku ustad dibikin mual kira-kira jam. Ah, tareuas hate. Tapi dah heueuh mual apa? Naha lebar. Nabi ngajarkeun manusia bager tapi naha urang aya bahasa lebar. Artina meujeuh teh urang disebut warasatul anbiya, can meujeuh. Mata kampura, baju biasa, calana biasa, ngomong biasa, kuring can bisa hate jiga Nabi Muhammad, can bisa. Nabi setahun kurban 60 onta, coba nu beunghar di dieu, sapi hiji ku tujuhan. Bari begung deui teh. Lolos jeung para ustad, lamun jalma kurban ku sapi, maka di cukang Siratul Mustaqim bakal selamat, sabab bakal numpak tujuhan kana eta sapi. Boro-boro di akhirat di dunya sapi hiji ditumpakan ku tujuhan, rumang ieu mang. Berarti simpulkan ku bapak, Nabi teh beunghar ngan katempo sangsara. Beunghar palebah melaan agama, sangsara melaan dirina. Bumina lima ka genep, tapi kurban 60 onta. Bumina lima ka genep, tapi masjid dibangun ku Kangjeng Nabi. Apaan urang nepi ka detik aya can bisa nepi ka dinya? Lamun boga duit 500 juta, imah butut, masjid butut. Kira-kira urang deuk nyieun milih imah, deuk milih nyieun masjid. Nu eucreug ibu atuh. Sugana di dieu aya nu nyunah Rasul. Cing bapak-bapak, lamun boga duit 500 juta, masjid butut, imah butut, deuk milih nyieun imah, deuk milih nyieun masjid. Hah? Tanya atuh ustadna, eta kitu bebengok maneh ngocobrot wae. Lamun abdi boga duit 500 juta, imah butut, masjid butut, tah kira-kira eta ustad gerhana, deuk milih nyieun imah, milih nyieun masjid. Abdi, imah. Naha, da bongan, aya bongan. Palebah mana bongana jaman Nabi jelema dihargaan karena amalna, poe ayeuna jelema dihargaan karena harta bandana. Matak paingan poe ayeuna sabejad-bejadna jelema beunghar masih kene aya jelema anu ngaku dulurna, sabejad-bejadna jelema beunghar masih kene aya pangaruhna, tapi sahebat-hebatna akhlak jelema miskin tetep bakal dihinana. Poe ayeuna tetep. Bener. Heh salah kitu peta. Dah hakikat hirup mah moal disebut beunghar mun anu miskin. Matak jelema beunghar teh kudu nganuhunkeun ka nu miskin. Kumaha carana? Barang bere ka si miskin, geura susut cai panon si miskin, lamun teu dahar geura asongan, teu boga beas geura bere, teu boga baju geura bikeun, teu boga imah geura pangnyieunkeun. Beunghar digunakeun saperti kitu, beunghar dunia, beunghar akhirat. Moal mungkin disebut beunghar mun eueuh si miskin, dalah-dalah si miskin teh beunghar. Palebah mana beungharna? Lamun keur nyieun masjid si miskin boga duit 10.000, nyumbang ka masjid 5.000. Artina setengah harta geus disumbangkeun. Jelema beunghar boga duit 100 juta sanggup nyumbang 50 juta? Moal matak hareupeun Allah mah 5.000 gede. Sabab kaluar tina angka 10 katimbang 1 juta leutik, sabab kaluar tingka angka 100 juta. Matak hargaan si miskin teh. Bari si miskin menjasana gede-gede, aya nu maot panggeulana nyokot pacul nyeun kuburan. Aya nu maot panggeulana nyokot pasaran. Lamun tahlil 100 poe si miskin mah tara eureun. Si miskin. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar tuluy somong ka nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna jug kitu nyeun kuburan sorangan. Tuh kitu pasaran gara gubug ku sorangan. Eueuh nu tahlil budak gindeug we sorangan. Artina manusia teh keukeuh butuh ku batur, mata kurang tong coba-coba goreng jeung batur. Janji Allah atuh. Ceuk Allah, kami nolak salatna, kami nolak zakatna, kami nolak ibadah hajina, kami nolak bentuk ibadahna sapanjang hiji anak goreng patut ka inung bapana. Kadua, pamajikan goreng patut ka salakina. Katilu, dulur goreng jeung dulurna. Jadi ibadah ibu hayang diterima, ibadah kuring hayang diterima. Gera balik pikir-pikir, bisa aya dosa kanu jadi indung, boga dosa kanu jadi bapa, can bisa juga makan kanu jadi kolot. Urang barang dahar ngenah-ngenah, kolot mah bua anyuk ngahutang.
Urang baju aralus buah kolot masa potong gitu ka bedang. Urang cicing di imah gedong buah kolot mah kenteng nage semplak nyakcelakan eubuh numang menerkeun tah lamun geus bisa hade ka kolot deuk salat belang betong ge deuk salat kurang waktu ge deuk salat kurang beres bacaan ge Allah narima pa naon sababna sabab al jannatu tahta alal aqdam gerbang surga dibukakeun di mana nalawang karidoan nu ngaran inung bapa. Da ieu teh atuh nu hadir teh ieu jelema berdegung kabeh. Cicing mulai kasih ke bapak nge sarwa berdegong bahala teh keur 6 tahun keur 7 tahun dititah mencetan ngadon ini ya. Nyai pang mencetan geun sirah kumaha jawaban ibu harita ka kolot ibu keur leutik dititah ku kolot nyai pang mencetan geun sirah kumaha jawaban ibu ka kolot kela nyai pang mencetan geun pingping macara rangkeul kumaha jawaban ibu harita ka kolot ayeuna ibu geus kolot boga budak budak titah ku urang jang pang mencetan geun sirah kumaha jawaban budak ibu ka ibu. Lembok akur ta jawabannya matak tong waka nyalahkeun ngaran anak salahkeun ternyata anak tenetes nanti awak urang leheng-leheng inung ngararaya coba lamun inung geus eueuh hayang mencetan hayang ngarangkep kolot hayang nangkep kolot hayang nyuuhna lahunan kolot hayang barang bere ka kolot baheula deuk mere ge kolotna aya ngan urang anu keur eueuh tapi ayeuna bapa geus aya kolot nu geus eueuh didinya nyeri hatena anak pa. Mata dosa jeung doraka nu pang badag-badagna nalika anak goreng patut ka inung bapana hiji tah. Dua, salat ditolak, zakat ditolak, ibadah ditolak sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Matak balik ti dieu teh. Sedih ya atuh da. Balik ti dieu teh wayahna mun salaki keur baeud ayeuna. Pedah kamari ibu geuning ngomongkeun bapana ngan 13 poe deui puasa teh. Ari bajusan kabeuli. Ti ayeuna kaburu macet. Cek salaki teh can boga duit muteuk sia teh. Nyeri we hate salaki tah wayahna balik pangajian ayeuna tangkep aya. Sabeya atuh da. Tuluy isuk rarasakeun ku ibu. Pan salaki urang teu ngabedug macul, nu ngalesulu, nu geus digawe di pasar, di pasir segala rupana. Samut ku ibu ti lawang panto, geuning bapa parantos sumping, sing robah sikap ibu ka salaki teh. Nya mah geuk diuk dina golodong cokot cai anu tiiskeun bae tong make gula da eueuh bikeun ka salaki suruput suruput kuat jiga nu kareueut ternyata nu amis lain gulana nu amis teh budi ibu ka salakina beres ngaleueut cekelan leungeuna bapa bilih teu acan netepan hayu ka jaman gebrus ka cai dekul mani beres mani siapkeun ku ibu sarungna bajuna kopeahna kebutkeun sajadahna mangga bapa geura netepan. Salaki geus salat kuliwat ibu ka hareup deuk naon deuk nyuuh. Bapana hapunten kamari abdi ngadamel kalepatan, hapunten ti luhur saseup rambut ti handap saya berdampal, hapunten hapunten pisan. Da ieu teh ceramah teh jero teuing ditempet dina kicipna eueuh nu kitu teh. Eueuh demi Allah. Komo nu hareup mah. Da salaki datang teh ngadon nyega ka tumenang duit teh ta eta. Ta eta mah aya merekna di dieu. Paingan Allah nutup peribadahan ibu-ibu. Lamun goreng patut kanu jadi salakina ngan salakina kumaha ibu deuk kitu teh ulah geunah teuing bapa oge deh eudeuk cek ibu teh kitu jang ustad ngan kudu saimbang salakina kumaha nu kudu ku ibu deuk kitu-kitu salakina ngarti kana pangabutuh pamajikan. Wah ieu mah balik ti dia gurger ieu ulah salah nu ngarti kana pangabutuh pamajikan hayang gelis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan kakara ibu bisa romantis juga tadi iya mah tuh udah lipstick terus dicokelan kubili bodak terus ipis ongkoh titah nyamu aibas tuh dibeli ongkoh titah masak aipasakan tuh dibere ari ongkoh hayang sare jeng nusengit aimaniku sabun ganu payingan asa ngekepan doma garut dek acereng kumaha pak maka agama mengajarkan valen artinya saimbang artinya. Tilu sing akur jeung dulur. Salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, lamun dulur goreng jeung dulur. Lole kamari godaan politik. Anu Anis asa aing pang Anisna. Nu Prabowo asa aing pang Prabowona. Nu Ganjar asa aing pang Ganjarna. Padahal Prabowo ayeuna geus jadi, cobaan telepon ku pendukungna. Pak Prabowo, di sini ada yang meninggal. Tolong dong pang tahlilkeun pasti jawabanana sorry ye sorry ye mata kudu akur mah jeung dulur pak
Coba lamun ka Ustad nu deukeut, Pak Ustad aya nu maot pang tahlilkeun, pasti Ustad eta mah jawabanna oke gas, oke gas. Mata kudu ceureug mah jeung nu deukeut we. Nu jauh mah dipikiran teuing. Mata politik nu alus mah politik rakyat leutik. Deuk nyoblos we badami atuh rakyat leutik. Maneh duka saha? Anies. Naha hayang ka Anies? Hayang jiga urang Jakarta bari cicing di Cianjur. Sing tari ieu ibu-ibu nu ieu, abdi mah hoyong Prabowo. Nah karunya tilu kali keok wae. Ari nu ieu hayang Ganjar Pranowo, nah dewasa jeung koloteun. Mana buktina eta huisan kabeh. Rakyat leutik mah teu pasea teu burger. Heuhnya. Loleh pelajaran hirup anu nyaralon dewan kamari teu tulus jeung teu jadi, melaan ka hayang matak stres oge. Sedengkeun nu ngaran takdir teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dimung-mung. Jelema nu melaan kana ka hayang, sawah beak, duit beak. Ku pamajikan ge kadang-kadang pan diusir milaan ka hayang. Jadi henteu. Saha nu doraka? Ieu. Rakyat. Pelebah mana rakyat dorakana? Aban urang teh sora teh geuning ditebus ku minyak saparapat. Duit 100.000. Beas 2 kilo. Nah, Ustad apal? Aban si eta nitipna di urang. Malahan ayeuna teh can dibagikeun da bingung sieun doraka. Ai kamari boga informasi si eta teh teu jadi malahan keur di Cisarua. Di rumah sakit jiwa disampeurkeun ku abdi desian boga dosa. Cing teh kunaon maneh? Kita ditanya teh tanane malan kalau kamu make kolor-kolor partai, kaluhur baligo. Haben we di jalan teh coblos, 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 coblos. Ari abdi nyupareukeun ka dorakaan, ah miluan cing teh sugan jadi halal, coblos, coblos. Nah, ada langsung dikerem abdi sapoe dianggap nu gelo duaan teh. Kunaon jadi gelo? Kahayang teu sadar kana takdirna. Jelema nu teu sadar kana takdir bakal panas ku batur, bakal sirik ku batur, bakal teu narima kana kamajuan batur sabab teu apal takdir jelema beda-beda. Ibu lalajoan awak kuring, aing ku Allah geus ditakdirkeun jadi mubalig mah sanajan beungeut eueuh pimubaligeun ge, sajawa barat ka kurilingan. Ai takdirna. Ayeuna RT cobaan gami singangsar udeng sing gede. Odeg aya nu ngulem. Memeh diulem ge pala kalah kaceuk ibu teh aduh Pak RT anyar tobat. Da lain takdirna, maka takdir lain ayana kopeahna, takdir lain ayana bajuna, takdir lain ayana gamisna, takdir mah aya dina kakosongan hatena. Matak jelema nu kosong hate, Allah bakal mikeun sagala rupa perkara ka jelema nu ngarumasakeun diri teu boga naon-naon. Da jelema boga ilmu ngarasa boga, jadi sombong. Jelema boga harta, ngarasa boga harta, jadi sombong. Jelema daek, ngarasa daek, jadi sombong. Matak mengese, urang mah geura cicing. Daek didaekeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, mampuh ge dimampuhkeun. Jelema pinter ge dipinterkeun. Jadi urang mah tongaku, Pak. Dasarua hirup. Gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega. Gedong sigrong, maot mah anger kana nyaran gedong. Mobil mewah anger dianterkeun mah ku pasaran. Sawah lega anger dikubur mah di sawah batur. Matak naon nu disombongkeun? Ya sombong teuing ngewa teh. Da geulis teh 30 ka handap, 30 ka luhur mah geus eueun ngaran geulis. Boga budak hiji gumulis, dua cementit, tilu pakusut, opat awut-awutan, lima pudeg-deg awak ngabeukahan, eudeg ngaku geulis keneh, yeuh kuat rubah kitu awak oge. Beuki buka kang gede geuning. Yeunit ka kantor desa, deuk naon deuk senam. Tuh dua cinta bodek naon maka jeng senam hayang langsing. Nah ada dua tahun senam teu langsing-langsing kalah buki wawog awak nate kunaon sabab Bandungan sok senam nyagoyobod nyacomro nyamisro tuluy liliwetan tempo salaki meotan teu senam-senam acan mikiran hutang urut goyobod. Sadio atuh da mata kirupa ngeus tarimakeun kana takdirna masing tong sok ngarobah kaayaan deuk naon. Ibu geus dibere halis sakieu alusna ieu teh takdirna. Dalamun ku Allah disiksa mah ibu halis dipanjangan bingung eta. Sagelis-gelisna ibu halis ramuweuh horaream anjeur diuleum ka dieu. Sararudi teuing keueum. Moto assalamualaikum. Tapi anehna ibu tara narima sanggeus dibere halis nu alus, dikerok. Ganti ku patlot. Tah ayeuna hujan, ancaman terbesar adalah hujan. Bisa-bisa salaki ngamuk kamana si halis hiji eueuh.
Matak mengeus hirup jelema mah iwati kosong narimakeun kana kodo kodarna pangeran. Kahartos ya. Kade ya, kuring acan nikah, tong loba ditanya. Irahe be Ustaz bari nikah. Muni riweuh. Urang dieu nanya de kawin kuring narek mere moal de moal. Lamun ka ulama ning sok keheul, sasalaman jeung panganten abah-abah ditukangeun. Iraha cenah tah deuk nyusul pat hayang nonyok anjeun. Nah, da Allah mah adil. Bisa jadi aya pemuda anu ditanya iraha rek nyusul, tong dijawab. Karunya kolot mah dijawab bakal kasinggeung punung, antep we. Engke ge bakal bukti. Nah, da heueuh aya tetangga maot abdi hadir si abah eta hadir. Geus dikurebkeun cek abdi, bah, iraha deuk nyusul. Wah, cemron teh kana siraha teh. Artina urusan takdir mah urusan gaib tong sok nyanyahoanan karena takdir batur pak bakal kitu bakal kieu nih manehna ge cantang tuh. Ari heueuh atuh. Tah, tina salat teh geuning lega nya lamun diuraykeun. Mata ngeus bener urang salat cantang tuh, karek bener bacaanana, karek bener waktuna, karek bener gerakanana. Di luar salat mah can bener akhlak jeung paripolahna. Lamun urang salat nyeri hate batur, teu ngeunah batur, kuciwa batur, salat nu mana nu kurang keur dipigawe. Well. Sadial atuh da very good, very well. Lamun eno bogoh ka urang keberesna toel. Pek teh nini nunoel, wah cekek ku ini. Horoream teu ini. Nah, sia teh kustad atuh bae we ka nini-nini ge da takdir meh horoream. Nini-nini geus sok 60 taun kawin jeung urang dikeukeupan batuk. Tengah peuting repot hayang ngumpul. Ngadon teh bese. Heeh. Keuheul. Tah heupeul dina salat eta. Tuluy hakikat, hakikat salat naon? Hakikat salat mah yen ibadah urang teh lain keur Allah, tapi ibadah urang teh keur awak urang. Jadi salat teh lambang kakuatan ti Allah keur nyalametkeun eta jelema. Jadi jelema bakal salamet ku salatna. Jadi salat urang teh keur nyalametkeun awak urang, lain keur Allah, keur urang. Sehingga salat teh dianggap kadaharan. Lamun bapa lapar aya dahareun kedewek di dahar. Tah, urang mah can bisa salat dianggap kadaharan. Geuning eta subuh 4:30 jam sabaraha datang? Soke ngaku. Cek Allah afdhalus salat fi awal waqtiha, utamana salat di awal waktu. 4:30 pan teh salat subuh teh tabu sabaraha Ibu Sumping? Alus. Lahor jam 12 jam sabaraha datang? Alus. Asar jam 3 jam sabaraha datang? Ngararaku geuning eta. Maghrib jam 6 jam sabaraha datang? Isa jam 7 jam sabaraha datang? Nah, hanya urang karek salat 5 waktu geus ngaku pang surgana. Surga. Nah, memangna surga teh di Garut? Omeaneun pas salat urang teh teh. Mata entong nuduh anu jauh, entong neang anu anggang, entong nyiduh ka langit da balik deui lamokot kana diri, entong ngajul bentang ku asibung da sidik moal nepi. Korehkeun nu deukeut bae, urang teh saha dina ibadah teh kurang jeung kurang. Matak tiap poe omean teh awak sorangan lain deuk ngomean awak batur. Jelema nu sok ngomean awak batur bakal bijil panatik berlebihan. Jelema nu panatik da lain baleg teh. Jelema nu panatik ibaratnya kelan bal dibalendogeun kana temok, temok can tangtu ancur tapi bal balik deui ka awak sorangan. Matak jelema nu panatik nganyerikeun batur, maka kanyerina bakal neurak ka awakna sorangan. Well, tah. Geuleuh anjeur. Ibu dapun mane daek pangajian, hek panatik kana utara, si eta mah nya deukeut-deukeut bari tara. Duh, maneh sok kitu. Lah sebenarnya mah nu teu datang jeung nu datang bawa pahala mah beunang ku nu teu datang. Nu teu datang mah anu persiapan ukur sahur, Ibu. Nu teu datang mah masak, aya teu penting ieu teh. Ieu nu datang masak acan geus sok tunuh heueuh. Daregdeg mah isu kabeurangan nu dituding urang, da eta ustad da penting teuing ah nyao ah. Heuh ya. Ayeuna tina nu julul Quran, tina puasa. Puasa teh panahan lapar jeung dahaga kitu lain. Naon hasilna? Teuing. Nahan lapar jeung dahaga babari, Pak.
puasa na jelema anu bareng jeung takwa mah lain sakadar nahan lapar jeung dahaga, tapi eta jelema bakal robah wujudna, bageur sifatna, bakal aya peduli kanu lapar kanu dahaga. Matak ieu ketua yayasan lain ku boga lain ku aya peduli ka anak yatim, naha anak yatim deuk berhatikeun ku saha lamun lain ku bangsa urang, sabab yatim paling jalma dipikanya ahku nabi, ceuk nabi jelema nu nyaah ka budak yatim ibarat curuk jeung jejangkung jaga di yaumil akhir eujeung kami. Tuh lain ku salat, lain ku zakat, lain ku saum, ternyata ku ngabungahkeun budak yatim urang geus di aku curuk jeung jejangkung ceuk kang jeung nabi, eta we lakukeun deug rasa. Iya nu hadir aya meureun 200 jelema. Leuwih. Lamun aya 500 jelema peuting ieu mere duit tong gede 20.000 dina saurang. 20.000 kali 500. Geus sabaraha juta tah? 5 kali 2. 10 juta. Beres teh poe isuk, karunya euy budak yatim bisi eueuh nu ngabajuan, pangmulikeun baju, bungahkeun. Karunya euy nu miskin bisi teu bogaan mukena, pangmulikeun mukena. Karunya euy di lemur urang bisi anu teu dahar, pangmulikeun beas. Pangajian ayeuna poe isukan geus ngandung kabarokahan. Lamun teu kitu, naon ieu pangajianna? Ukur ngulem ustad, nyiapkeun sound system, rakyat udunan, ketua yayasan cape, lungse, beres, beres. Di mana penting pangaosan? Saustana, nana gerhana, kumaha rame, ngeus. Hanya sebatas kitu, Pak. Batur ge bisa, batur ge mampu, tapi aya anu teu mampu ngalakukeun ladang pangajian poe ayeuna peduli kanu lapar, kanu dahaga. Bener. Tah, kena lur. Pek wae rarasakeun geuningnya. Lapar jeung dahaga, urang mah boga rencana. Eukeur buka geus boga rencana eudeuk jeung naon, eukeur sahur boga rencana eujeuk jeung naon, tapi yatim miskin teu boga rencana buka jeung naon, sahur jeung naon, nu penting mah lapar na ge unggal poe si eta mah. Matak ieu pa jelema dilatih lapar jeung puasa, puasa nahan lapar jeung dahaga, manusa dilatih ku Allah supaya aya peduli kanu lapar kanu dahaga. Well. Teuing atuh da. Angere nu puasa-puasa pedit anger. Kadua puasa disebut sahrul Ramadan. Ai sahrul bulan, Ramadan teh panas. Urang lalajuan tina hileud. Hileud dipanasan ku Gusti Allah 40 poe, maka robah tina hileud jadi kukupu. Keur jadi hileud jelema geuleuh, jelema rujit, jelema cua. Loba jelema nu maehan ku hil kana hileud, loba jelema sieun ku hileud, tapi geus jadi kukupu, loba jelema nu resep kana kukupu. Ladang panas, ladang puasa teh kudu robah sifat hiru. Mun kamari pika ijeureun cing atuh pika lucueun ayeuna mah. Mun kamari harasem beungeut cing atuh amis budi da teu mayar. Tabasumuka bil wajhika sodaqoh, seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodaqoh. Cing atuh bubar puasa teh timarana eceu bade ka mana emang. Hade urang jelema ramah kitu. Lain ieu mah yai amit-amit Gusti ditanya ge kuat ku nyembung. Ti mana ceuk teu hayang ditanya. Yai si eta. Jiga nu hayang dicekek ku jurig sia teh. Geuleuh atuh da. Heeh bener Bu. Kau mau ustad mah pribadi ustad? Darah resep meureun lamun mah ustad ramah, someah, dareh deh, alus budi, genah carita, genah meureun munya kana hate ibu. Ibu darah ramang, bapak sararehat, ngeunah teh. Punten ibu abdi bade wangsul doakeun nya abdi, genah teh. Lain mah ustad datang teh dada dikitukeun, beungeut diperengetkeun jiga nu boga hutang kana Bang Emok sia tong. Tong sok kitu ustad teh. Naha tabasumuka bil wajhika sodaqoh, seuri anjeun ka dulur anjeun adalah sodaqoh. Ku duit teu bisa atuh ku seuri urang. Genah meureun nya Bu lamun lalajo ustad anu someah kitu tah. Dareh deh. Ngeunah meureun nya. Asa jadi dulur kitu tah. Genah teh. Lain ima yeh amit-amit. Sok maneh jadi ustad. Kudu disambut. Parabang, papa ustad teh. Pan urang mah ngiprit teh ima ka dieu. Kalah-kalah ibu-ibu teh nanya, eta cenah ustadna lain ateuing cenah teu nyaho. Pan nyasab heula bae teh. Nanyakeun anu aya warung di belah ditu. Cing teh ibu, di mana anu pangaosan? Aduh, cenah Gusti nu agung. Ah, cenah kalem pangaosan lagi. Naha, ustad lagi bakal telat. Bari ka urang teh. Kuat hayang nonyok. Cing teh si eta mah tara laju HP jigan. Ampun Gusti. Teh. Ustad kapribadianana kudu kitu. Berat, Pak, berat. Tamata sahrul Ramadan teh bulan Ramadan teh artinya teh
panas, pembakaran. Pembakaran teh artinya panas. Jadi lain artinya poe ayeuna panas ku baju batur pedagus kabeuli, sanes teu level eta mah panas kunu kitu mah. Artinya panas teh lalajo tina hileud, hileud ngabuntel dirina sorangan, panas hawana robah jadi kukupu. Tuluy asoy, asoy cicing dina tangkal pare, ngabuntel dirina bijil jadi papatong. Tah urang mah ku perkiraan karek jadi orai, Pak. Iya, ari heueuh. Orai 40 poe 40 peuting, cicing we teu dahar teu nginum manasan awakna, maka bijil kulit anu maka kaluar kulit anu di luar, maka bijil kaluar kulit anu di jero. Robah sakadar robah kulitna, Ramadan urang teh sakadar robah baju tanggal hiji sawalna, geus. Orai. Geuleuh atuh. Tapi dipikir-pikir, heueuh patuh. Jadi urang mah karek puasa orai. Orai, jelema sieun ku orai, sieun sifatna orai, ngaranna orai teu robah. Bawahnya banyak. Saya tak kita bebengok mana Ustaz asar wah yang kuasa orang. He karek bisa robah baju. Mau kena we anyar. Jepret kering foto alhamdulillah mau kena dari suami. Rujit anyar. Bika araleun hirup nanti. Ti robah robah. Dua. Sahrul magfiroh bulan anu pinuh ku ampunan Gusti Allah man soma Ramadan imana wahti saban gupirolahu mata kodama min dambi. Jelema nu ngajalankeun ibadah puasa nahan lapar jeung dahaga maka boga dosa satumpuk sagede gunung Allah boga janji deuk ngamupus eta dosa manusia lamun sapanjang urang ngajalankeun ibadah puasa. Jadi puasa teh keur mupus dosa urang, matak tong sok lalajo ka jelema nu teu puasa dosa na ge si eta nu teu mupus na ge si eta, puasa urang keur mupus dosa urang, make jeung kudu lalajo puasa batu. Ayo urang mah si eta mah jiga nu teu puasa. Nah, eta garing bibirna. Moko jung nu garing bibir teu puasa, oh, riweuh. Si eta mah teu puasa, nah baju teu ganti-ganti, ya. Amit-amit Gusti. Magfirah. Ibu teh boga dosa, kuring ge boga dosa, sararea boga dosa, maka Ramadan teh keur nebus sakabeh dosa. Aya dosa nu teu bisa dihampura ku salat, maka ku puasa. Aya dosa nu teu bisa dipupus ku puasa, maka ku poe Jumaah keur lalaki. Aya dosa nu teu bisa dipupus ku ibadah anu mingguan, Allah bakal mupus dosa kunu sataun sakali ngaranna Idul Fitri jeung Idul Adha. Allah mupus dosa tina hartabana ku kurban jeung ku zakat, maka setiap aya salat aqimus shalah kadituna wa atuz zakah. Jadi jelema salat pupus atuh hartana bisi aya nu kateleg katuang kaleueut. Harta bana batur nu teu munasabah nu matak jadi bibit rurujit jakatan atau jakatan, maka jakat keur ngabereskeun perkara hartana. Ternyata Islam teh adil. Bener yo. Ta ibu loba ngomongkeun batur, Allah mah maha adil, bere mah nyari huntu eureun ngomongkeun batur. Bapak-bapak loba popolotot ka pamajikan, antep ibu Allah maha adil, bere penyakit nyeri panon teu bisa molotot kieu. Matak panyakitnya ternyata adilna Allah keur ngareureuhkeun jelema tina doraka. Samemeh urang dihukum ku Gusti Allah, leuwih hade urang ngahukum awak sorangan. Kunaon carana? Ku tobatan nasuha. Lol deui disebut Sahrul Quran. Tah penting ieu. Sahrul Quran teh bulan di mana diturunkeunana Al-Qur'an. Urang sok disebut nuzulul Quran. Koreh atuh Quran 30 juz 114 surat, 6666 ayat disimpulkan dina kalimat jeung surat Al-Fatihah. Al-Fatihah disimpulkan dina Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim disimpulkan dina bi. Matak boro-boro 30 juz, 114 surat, 6666 ayat. Jeung bismillah ge hirup urang teu akur-akur. Dalamun akur jeung bismillah bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman Maha Welas Ar-Rahim Nu Maha Asih. Moal aya budak yatim anu kalaparan, moal aya miskin nu teu katulungan, moal aya jelema anu sangsara, bakal bisa jelema silih belaan lamun dina awakna ngawujud ngabentuk ngajirim ngajinis lapat bismillahirrahmanirrahim. Jadi urang mah bismillah teh karek dina bewir. Bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman Maha Welas Ar-Rahim Nu Maha Asih. Kurmuy tatangga deuk ngecelok duit gen. Mamanawian, aduh teu aya ibu. Geus leungit Ar-Rahman Rahim. Heh bener itu Pak. Ye asli teteh.
Boro-boro ibu urang oge sarua. Mun aya tetangga nu deuk mulem kaciri atuh baraga gehna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ti manten ieu? Ti Cianjur. Bade naon si Kang? Ah, cenah bade ngundang atoh tetekan hate. Kurumo ya tetangga bari aduh, calana peang. Make sarung kaki katempo cokorna. Sapatu geus butut, kopeah dengdek. Wah, yakin ieu geus deuk nganyuk kitu. Cing teh ti mana bapak? Naon cenah tetangga RW sabeulah? Cing teh aya naon ka dieu? Budak ngamuk. Ah, geus apal ka ditu teh. Mamanawian. Geus hoream teh teh sila oge. Mamanawian cenah gaduh artos murang kali hoyong baju. Bapak teh cenah teu gaduh ngupingkeun dina YouTube cenah cep Ustaz kudu bageur ka batur. Alah cing teh pae eta mah ceramah teh keur batur. Keur batur cing teh supaya batur bageur ka abdi. Ari bab abdi mah engke dewe cenah teu ngadalil deui kitu. Nepi ka teu balik eta hirup. Dieu tah. 30 juz Quran, 114 surat, 6000, 600, 64, gerang acung, saha nu geus bisa ngamalkeun. Can aya. Bismillahirrahmanirrahim, kalian nyebat asma Allah, Ar-Rahman nu Maulas, Ar-Rahim nu Maasih. Mana welasan asian teu ngawujud, nawah kurang. Batur batur butuh tulung, batur susah talang, batur yatim belaan, batur miskin bantuan. Kitu meureun Rahman Rahim nya. Tapi kenyataan, well. So, ngararaku sararea, ngararaku. Urang mah karek lekoh maca Quran, can lekoh budi jeung basa awak urang. Sahingga loba jelema nyeri hate ku omongan urang, loba jelema nu nyeri hate ku tingkah jeung pola urang. Sedengkeun Allah bakal menta pertanggungjawaban lain tina teori elmuna, tapi Allah deuk menta pertanggungjawaban tina amalna. Loba jelema luhur elmuna, nol amalna. Mata kade ati-ati, kolot baheula ngomong tara make Quran, nyarita tara make hadis, tapi ahlak-ahlak Quran jeung ahlak hadis. Poe ayeuna urang nyarita Quran, nyarita hadis, tapi ahlak kadang-kadang anggang tina Quran, tina hadis. Aduh, lucu euy. Ayeuna bi, naon bi? Bi teh ku kudrat Allah, ku iradat Allah, ku takdir Allah, ku pangawasa Allah, ku widi Allah. Kuring datang ka dieu lain sahade-hadena rencana pun lanceuk ketua yayasan, tapi bi takdir Allah anu mawa kuring kudu ka dieu. Bapak kepala yayasan lain kahayang, lain boga duit, lain kunaker duit. Nah, hate aya bi ku izin Allah, ku takdir Allah. Loba budak yatim nu kudu dibantuan sahingga nyieun hiji yayasan keur anak yatim. Bi kuring bisa, bi ku Allah dibisakeun. Ibu mampu, bi ku Allah dimampuhkeun. Barudak naon eta terbangan naon? Gabus. Oh, gambus. Debus. Ieu barudak gabus, alus sorana, hade nadana. Lain karena alus sorana, bi ku takdir pangeranna. Matak hirup naon disombongkeun? Ku takdir kabehanana kita. Bener ya, Bu? Sim kuring viral cenah. Viral cenah. Teu kudu sombong kuring viral. Naha bi ku Allah dipiralkeun. Taun hareup bisa jadi dipareumkeun. Bae we. Teu kudu riweuh. Ayeuna kuring diulem ka ieu tempat. Taun hareup eueuh nu ngeulem paduli we. Naha bi takdir Allah, izin Allah. Jadi sagala rupa ge manusia mah serenkeun kana kodratna ti Gusti. Asli pak, jelema sangsara nyerenkeun hirup sabeuleuh geunjeur ka Allah senang we. Udud beuki, paru-paru eueuh. Mobil teu boga, sepatu teu gableg, nyeker tapi sukuna teu bareuh-bareuh acan. Heuh nya Bu. Palebah hayang sare, adeh jang jigoleda kerek we. Merdeka. Spring bed boga nu beunghar. Simut alus. Tuluy deui angel hade empuk, tapi na teu tibra hees. Meunang nganyuk kabehanana. Karek goleda ge punten, aduh nu nagih. Coba si miskin dina samaksa heulai. Angalna ge bari butut, ker kerek si ieu nu senang. Barang dahar teu loba dihalangan. Daging hayam kadawek, daging sapi kadawek, daging domba kadawek jag-jag. Coba nu beunghar, daging hayam punten kolesterol. Daging sapi sieun antrak. Daging domba sieun darah tinggi, edeh keur naon beunghar barang lebok bubur jeung leunca. Bener teu, Pak? Berarti lamun kitu guguru kana kamardekaan jelema nu miskin, merdeka hatena, syukur hirupna, Allah mere kasenangan dina kahirupanana. Alah. Jeung nu beunghar mah jeung jelema miskin mah malaikat ge moal ditanya, "Di mana harta? Dipake naon?"
Lamun aya malaikat salah nanya nu jelema miskin di mana harta dibekan naon tinggal ngadilak seutik eta menu miskin ka malaikat kos nu teu nyaho wae teh. Tapi ka malaikat dihoak nu miskin. Coba nu beunghar ditanya di mana harta dibekan naon ngadeg-deg harita keneh naha loba yatim nu teu kabantuan, loba miskin nu teu kabelaan, loba nu susah nu teu katulungan, loba nu bingung nu teu kabelaan ku dirina, maka di mana harta dibekan naon bingung jawabanana. Si miskin mah ente di mana harta dibekan naon nya wae teh. Malaikat teu wel nu kitu teh. Dicarekan malaikat. Mata kahirupan tong nganggap remeh ka jalma nu miskin, hakikatna aya kasenangan dina hatena. Heuh, Bu. Ah, keren banget ternyata. Tah ladang nujulul Quran teh neuleuman eusina Quran. Sehingga tina poek jadi caang ku Al-Qur'an teh. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil mutakin. Zalika tuh itu teh kitabu kitab la raiba eueuh karaguan hudan di jerona aya petunjuk lil mutakin supaya manusia jadi taraqwa. Geus takwa urang ku Quran acan. Quran dibaca takwa leungit. Geus takwa urang ku puasa acan. Geus takwa urang ku salat acan. Geus takwa urang ku barang bere ka batur acan. Sabab jelema nu takwa, takwa cicing dina panon bakal tawadu, takwa cicing dina suku ngalengkah moal kana salah, takwa cicing dina hate moal aya panyakit sirik pidik, takwa cicing dina ceuli moal beuki kana gosip, takwa cicing dina biwir moal pernah nyaritakeun ka goreng patutan batur. Ternyata takwa teh tempatna na awak urang keneh. Ayo takwa loba diomongkeun aya batur dipolototan insyaallah ditonyok batu. Takwa diomongkeun kana gosip dungdak dedek. Eta teh ustadna na anu can kawin teh. Weuh, anjir. Meni ngaralkeun hirup teh. Jadi takwa teh ternyata lain cicing di awang-awang, tapi takwa teh aya na awak urang. Sok panon barengan ku takwa, tawadu. Sehingga jelema nu tawadu nganggap batur leuwih alus batan urang, nganggap batur leuwih hebat batan urang, nganggap batur leuwih pinter batan urang. Sehingga jelema takwa bakal ngajen batur, ngahargaan batur. Mual musafir hayang dihormat jeung diajen batur. Rada hese nya nerangkeun takwa. Takwa ayana hate, aduh kolbun salim, hatena teh mawa kana kasalametan. Takwa aya dina suku ngalengkahna teh kana bener mung kana salah. Takwa cicingna ceuli mung kana gosip. Takwa teh ternyata wujud bentuk nu kudu dibuktikeun dina awak masing-masing. Inilah nilai nuzulul Quran. Sabab Al-Qur'an fungsina nur cahaya ngadudut manusia tina poek kana caang, tina bodo kana nyaho, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek. Lamun bener ia disebut nujulul Quran, masjid isuk bakal pinuh, pemajikan bakal alus kasalaki, anak bakal alus kainung bapak, para ustad bakal silih hargaan, kanu bodo bakal nikahnya ah, kanu salah mual pernah ngabibirang. Inilah makna nuzulul Quran, sabab Quran ngarobah wujud bentuk sifat tabiat setiap kamanusaan hirup. Waduh, jam 12 lur. Ibu meunah ngadengikeun da urang mah 2 jam setengah ka ditu balik teh. Berarti pidatangan teh kana jam 2:30 langsung sahur. Aduh aing weh ya. Keun bae nya. Anggap we ibu ka kuring teh dulur. Kepala yayasan anggap lanceuk kuring ieu adi. Atuh dia aya bapa TNI dia ngobrol heula di urang ditu cenah tugasna teh di kadupana. Berarti ieu teh wargi abdi. Ieu ade-ade santri anggap we teh adi abdi teh teh lanceuk jang. Teh ieu ibu-ibu anu geus karolot anggap we abdi teh calon minantu ibu. Sehingga bakal biji lamun dianggap ejeng dulur mah sifat nyaah euy kasih ustadna gerhana. Ngaran-ngaran jeung dulur pan gering kudu silih longok, susah kudu silih talang, bingung kudu silih tulung, tak ieu teh dulur geuning sararege ada urang teh atas nama duduluran nya. Ngaran-ngaran jeung dulur. Heuh, sagedeng deui abdi wangsul, bahanan da dulur. Malahan mah indung kuring sok nanya, tadi gere ka mana cenah maneh pan ieu teh bulan puasa, pecing teh merek ceramah di mana di Unpas. Asar di Unpas, ai beres di Unpas ka mana? Deuk ka Cianjur. Aduh, geuning jauh di mana maneh buka hari wangeun kolot. Tong cing tetong hariwang mah urang ditu gebala lageur ka abdi teh. Pecen aya kamari maneh mawarang nginang ti mana ti Tasik. Aya dodol ti Garut. Ari Wajid Cililin, ari ayeuna ka mana Cianjur, tanaon ti dia? Hah? Cing karek ditempo. Kumaha, Bu? Oh, beas. Oh, tauco, beas, terus manya ngan dua rupa naon deui atuh?
peuyeum beas tauco peuyeum terus hayam hayam pelung karesep karesepun bapak teh hayam pelung hayam pelung sakae lalepkeun kana dua satu hayam pelung sugane kongkorongokna mobil pan kete wangsul setengah tilu teh pun biang keur masak mere geuning jang maneh geus balik cenanya ah teuing nya cenah bekelan teh maneh aya cenah mah pamere ti Cianjur dibuka teh tauco pan lumayan keur nyamel. Alah cenah cek bapa teh geuning hayam pelung urang kukut ku abah pek cing teh bah. Geuning eta aya peuyeum cenah keur buka isuk. Mana cing teh bah? Geuning aya beas cenah pat urang teh keur teu buka beasan meuli. Heh cing teh aya eta beas lamun araya kitu teh. Nya ari eueuh mah lapur we bareng. Bener, pan Garut mah dodol. Cililin wajib. Majalengka boronom. Tasik ranginang. Aye Cianjur cing bu tauco jeung beas. Heh da abdi geus nguping. Beas numpang alusna, beas Cianjur meureun ari eueuh mah anger ya. Anger beas Cimaung. Heuh sing sareha. Iye ibu nana gerhana teh keun bae tong disebut ustad lah. Geus we. Mun sahanapeun ka kuring nyebut akang, Kang nana gerhana. Lamun ibu ka abdi Ujang, Jang nana gerhana bae tong disebut ustad kitu nanaon lah. Da mun mata kerugi anjir ah. Kaburat-burat disebut ustad, burat. Sieun teu bisa ngabuktikeun. Ustad mah alus nu mere katimbang nu dibere. Geuning ayeuna urang dibere lain mere. Mata mangga Pak Ustad mah keur bapa we. Al-Mukarom keur bapa-bapa, kok besi hayang lah Al-Mukarom. Naha da Al-Mukarom mah nu mere lain nu dibere. Mata kuring mah moal mung jadi Al-Mukarom. Mangga we. Tahdirin kaum muslimin sing aya manfaatnya. Da saalus-alusna nyarita agama, saalus-alusna jelema nguping agama, keukeuh nu alusna nu ngamalkeun agama. Jadi tugas ibu tugas kuring lain sakadar ngomongkeun, tugas ibu ge lain sakadar ngupingkeun, hayu utuh urang babarengan ngamalkeun dina agama. Nupang alusna hareupeun Allah, lain nu ngomong, lain nu ngadenge, tapi nu ngamalkeun. Hayu urang bersihan hate tina sirik, tina pidik, tina jahil, tina kaniaya. Haru urang leahan hate sing nyaahan, sing asian, sing dedehan. Loyog jeung ayat Quran bismillahirrahmanirrahim. Buktikeun Rahman Rahim Allah kana awak urang sing nepi ka babarengan Rahman Rahim Allah jeung awak urang sahingga teu bijil sifat amek geuleuh rujit suangewa sabab Rahman jeung Rahim ayana awak. Batur salah dipikanya ah, batur pikarujiteun dipika dedeuh, batur ngewa ge urang mah kudu cinta, batur rujit oge urang mah ulah mika karujit. Jadi seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Ta eta bismillah teh Pak. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Bisa teu bisa, kudu bisa. Mampu teu mampu, kudu mampu. Lamun bener urang hayang aya dina lingkungan bismillahirrahmanirrahim. Sakitu nu kapihatur, bobo sapanun carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana. Paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura anu katedak. Luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang nakabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.